Kasur. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nepangkeun wasta Budi Dalto. Abdi sanes saha. Nanging saurna nah Budi Dalto siga urang turunan Walanda wae. Abdi pituin Sunda. Dadal tonte selaras nama singkatan tina pengendali syaiton. Beda sekedik serang dalmas deh. Alhamdulillah simkuring atur denuhun diangkan Bu Pak Deddy keluarga masyarakat di dia kange urang nyakseni ngetembayan ngeruat taman Giri Harja. Sok tebut kumargi abdi mah urang Bandung. Janten di Bandung mah wali kota nate kawadasan uti payung sok resep pada mal taman gitu pade. Ari abdi teh jalmi anu sok di sumpingan ku wartawan-wartawan supados nyarios awon. Ngawonkeun pamarentah teh abdi nu sok di sumpingan. Ari abdi mah alim. Kang Budi kunaon cina eta wali kota Bandung teh nyeunan taman we pagawéanna cak wartawan. Kahoyongna mah abdi teh ngawonkeun pa wali kota. Cak abdi teh ieu mah alepatna aya di wartawan. Kunaon cina? Bongana. Kasuran mang pirang-pirang jam paring nunggal dodong
Wajja atau wajilaka untuk ngamprak adah pati nyebakun aja sorangan sebab diperih turunan gerparepe sugan jagat hepes rapi mana hore utarung terdiri-diri tak jujub mangkak kembangan antara dua pilihan gentimpanan besar pohon raga badak karungsan patuna tingkalkan dalam wayang-wayang saha dalam nuki warikeuna dalam dalam-dalam lupar wayang-wayang wayang mana wayang mendik wayang saha nuki warikeun lalakon lakon naon teu dilalakonkeun wayang naon budak dilalakonkeun balakon mangprung terus ngebrung perang dalang, perang wayang perang pring dalang jeung wayang untuk lawang si kotaka aya wayang kaya dalang jemplang-jempling liwat sati tinggal rintang balitungan jeung kalantaran Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.